Aduh, ieu si Nyai nembe gugah ieu. Nyai Andien nembe gugah Andien teh. Aduh, aduh. Ningali masih keneh kalalotor keneh di jero ge tuh can dibersihan. Ieu nembe gugah si Nyaina, aduh. Isuk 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 teh kudu bebersih, bebersih lah. Tadi isuk keneh rek dibersihan da ieu ieu masih keneh bobo sih. Ya namanya gugah sih, aduh ampun. Tahan anak gadisku kayak kieu karek cengkat. Alhamdulillah susu geus turun, susu geus turun euy badag. Oh nya heueuh barareuh. Mudah-mudahan we sing dilancarkeun ya.